warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Pemirsa, sawatara informasi anu parantos di tatahan kuring-kuringan ais pangapi sosial news sedia didedarkeun dina dinten ieu. Edisi Senin, kaping 28 Januari 2018. Pemirsa, sim kuring pun para sapanadia sedia ngadegekeun ieu salengkepna. Siswa kelas 12 Mandua Bogor kelas 8 kahiji nu dikawitan di kaping 28 Januari 2018 dugi kaping 31 Januari 2018. Tryout mangrupa salah sahiji tarekal sekolah bikin ngarujatkeun pangawaru siswa kana ujian nasional. Unggal sakola ilaharna ngalaksanakeun ieu kagiatan sabab dirasa penting pisan. Kanggo siswana aya sababaraha mata pelajaran nu ditryoutkeun di Mandua Bogor. Ngawangku matematika, bahasa Indonesia, bahasa Inggris, akidah akhlak, Al-Quran hadis, fikih, jeung SKI. Eta mata pelajaran tadi teh terbagi 3 jenis ujian, nyaeta UN, UMBN, sareng USBM. Pemirsa, warta anu nembe mangrupa informasi pamungkas dina kidangan sosial news dinten ieu aya saur ti 10 urang. Kacai jadi salui, kadara jadi salabang. Dia janten leuwih panen kanggo urang sadaya. Gawakilan ais pangapi sosial news sim kuring pun. Para sapanadia sejaan yang ukur amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek maon. Aya tolong anu nyebutkeun teh, Mang? Aya sering gundam. Aya. Oh, baraha paungisna? Oh iya 2000. Cik atuh meser. Mane asal lapar. Mane lapar? Euy, boga uang teu. Tah, urang mah boga ieu. Naon eta teh? Ieu teh kue bisa ngawargeun, maneh lapar kan? Cik cobaan. Ngeunah teu, cobaan heula we. Ngeunah geuning. Berapa ngaosna? Mirah ngan 2000, salian ti mirah oge, ieu teh bisa ngawargeun. Sari Gundam, sehat jeung mirah. Naon maneh muni musuh kana HP teh? Nya nyatu, ieu HP teh keluaran anyar. Paling sarua kualitas nama. Cek saha ieu HP teh keluaran anyar. Cing ka dieu urang foto. Dah tempo, mana jadi kasepnya? Orang jadi kasep. HP Samsung canggih jeung babari euy. Asalapi. Yang udah mengapi sosial news sejak didadarkeun dina dinten ieu. Edisi Senin, tapi guys, udah mah. Iya teh, kue nyeueuh ya mah. Naon maneh muni musuh kana HP teh? Nya nyatu, ieu HP teh keluaran anyar. Ibnu,